Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Wasuna bisujudi wa'mu anfin bal yuta'akadu lihobari sohihin wa min sama ihtira ujubuhu wa yusanu wa'mu rukbatai awalan mutafarriqaini qadra sitrin suma kafaihi halwa mankibaihi rofi'an yiro'aihi anil ardi wana siron asobi'ahu manumatan lil kiblah suma jauhatihi wa'anfihi ma'an watafriku kodamaihi kodro sidrin wanasmuhuma muwajihan asabi ahuma lil kiblat wa ibrajuhuma min dailihi wa yusanu. Urang teraskeun deui hanca urang anu parantos kalangkung nyaeta dina perkawis ngalakonan sujud. Janten dina ngalakonan sujud teh aya anu wajib kedah tekedah wayahna kedah di lakonan aya anu namina pasunatan janten aya pasunatan dina ngalakonan sujud. Nah, janten teh sadayana wajib ya gitu aya pasunatanana di dieu disebatkeun wasuna wa yusanu wa'mu rukbataihi awalan mutafarriqaini qadra sibrin disunahkeun nyimpenkeun tu'urwanana awalan dina kawitanana itu janten dina ngalaksana. Waalaikumsalam. Janten dina ngalaksanakeun ayeuna urang sujud teh bila mana di luhur bade kahanap kitu tanya kana kan di kawitan tuhur heula pasunatan teh kitu tuhur heula janten kieu misalkan Allah nah tuhur heula kitu pasunatan teh, gitu ya. Nah, sunatan teh gitu kan. Pasunatan teh gitu ya. Sujud. Bade sujud. Gitu. Upami nu salirana ageung kadang-kadang pandangan ya, ya, pasti ini pasti dina pikir eta bimbingan idealna janten idealna upami ngalakonan sujud teh pasti luhur bade kahanap ieu tuhun heula payunkeun cenah kitu janten pan kahartosnya dibimbing kitu mah ku ahli pikir sok cenah tuhun heula cenah kitu. Janten upami pasunatan teh eta biasana dibingking urang teh supados kitu heula upami henteu oge teu sawios kitu mung idealna teh saena ah kitu nya kartos lah insyaallah mutafarriqaini
kodro sidrin. Tah direngkangkeun cenah eta dhuwur teh kinten-kinten sajengkal. Janten ieu teh antawis dhuwur anu kagusaran anu kenjat teh aya renggangna kinten-kinten sajengkalan tuh kan kitu sajengkal. Sami istri pamaget jengkal. Mohon gitu. Benten deh sarang ke sampean ayahnya upami istri mah dina sampean ke posisi ke nanti kali gitu ya upami pamaget mah gitu sampean benten gitu dina istri mah ditutup ditutup gitu sami eta oke sapatos tapi upami pamaget mah kobrasi prinya gitu lah. Pamanget mah upami istri mah sapatos kieu tah. Kitu cara eta teh. Tapi renggang enggak apa-apa. Enggak apa-apa pansunat. Ya, soalnya saya teh takut jatuh kalau ini kalau renggang. Iya. Gimana? Takut jatuh. Oh, enggak ya, apa-apa kalau takut jatuh. Ini kan tututnya. Kinten-kinten lah kira-kira ya, kira-kira satu jengkal upami pamanget mah kieu tah upami pasir-pasir mah lurus kaditunya upami tapi ieu teh maksudna teh sami kitu nya upami istri mah kitu tah dikitukeun direkepkeun langkung sae langkung rekep gitu aya hikmahna nanti kana diwantos kayaknya kirang sae tah gitu. Tah dina sujud oke sami. Nah. Ya dina sujud oke sami upami istri mah tah gitu. Ya. Naonna pean? Peana teh gitu. Gitu janten di pengkerna teh rapat. Iya. Upami pamaget mah renggang. Gitu. Insyaallah aya kapayun di carios teh. Iya lah kana pimpin gitu. Faktanya. Ah, ke dibimbing di dia ayahnya. Oke, ayah terasa. Suma kapaihi hadwa mankibaihi rofi'an diro'aihi anil arwi. Salah jenak saparantos tuur dua teraswe dampal panangan dua. Tuh Allah. Nah teraswe ya. Nah sami ya deh sajengkal. Terus gitu. Istri kesapun sajeng kak? Sajeng kak sami. Iya mah. Iya ulah tau lah. Sajeng kak. Gitu tak. Jadi di tengah aku iya masaka. Rumah bu. Sok. Tuh masa jeng kak. Sajeng kak bu. Hadwa mangki bayi. Iya. Kinten-kinten menerang tak-tak dua. Dua tak-tak. Dua tak-tak. Ya teh kada menerang iki ta. Ki upami kieu teh mah. Ta upami kieu mah kieu tuh. Tuh. Flek. Oh. Upami kieu teh mah kieu tuh. Flek. Angke bentana upami pamaget mah renggang gitu. Upami istri mah dirapetkeun. Di nasikuna teh. Jantan pamaget mah lengan dia dah. Upami istri mah dapat dah. Dirapat ke? Jadi perlu bisa ya dia. Gitu. Dan bagus. Gitunya. Ah, gitu. Jantan dia nama upami dia ke? Ah, si cantik giring. Ah, kianya. Nah, ke upami si posisi siku nah. Angkat ke kaluhur, minta acan di awas kayaknya. Diangkat kaluhur, bang ngapal karena bumi, kate ulah kieu tah. Lepas, tapi ngangkat karena dina bumi. Ah, kieu mantap.
upami pamat terlenggang, upami istrimat kita tah dilempet ke gitu. Mau dilempetkan karena iya karena badan. Karena badan. Pinggir-pinggir badan. Ah gitu. Ah gitu aja. Insyaallah ai penerangan mah ka payung dicagas teh. Gitu. Serpi. Atau cepat. Kalau rasanya kurang ada yang ini. Yang ter. Kapaya hadrawan kibayi rokyan birawan. Ah gitu, jatuh pamagat mah bentana sareng istri gitu. Dina perkawis kayak ieu sikuna kumpul. Upami dina mah sami. Kobzo sibrin. Kinten-kinten menerang tak-tak dua, dua tak-tak urang gitu. Hayu, nah, upami dikeun kieu gitu. Wa nasirun asabi'ahu madmumatan lil kiblat. Wa nasirun sareng-sareng kangkeun asabi'ahu kana pirang-pirang ramana eta jalma nu salat madmumatan halna dikumpulkan lil kiblati kakiblat tanyakan ramo-ramo nate kedah mayun kakiblat kia ulah kia lepat gitu ya. Nah contoh andri jantan lurus tidak teh kadir klik kakiblat renggang salit tak ingat teh renggang sanis kia kade sok ayak tadirnya gitu kia sanis. Tapi si ramo-ramona ieu teh kakiblat. Nah, dikumpulkeun urang kakiblat. Eta pasunatanna teh kitu nya. Insyaallah ka atas. Lajengkeun. Suma jabhatihi wan fihi ma'an wataf. Riku pada mani kodro sibrin. Nah, salah jengna. Saparantos ayeuna tuul teras dua dampal panangan disusul ku nganterkeun tarang. Nah, jateng kitu urutanna teh. Eta mah maan sareng ngantelkeun pangambung. Pangambung teh kedah antel. Dina hartos di dieu mah sunat pangambung hukumna antel. Karena pangsujudan pangambung ieu mah. Upami taraman kamarinya. Taraman kamari hukumna wajib terang mah. Gitu. Terang mah hukumna wajib. Tau pami ngantelkeun pangambung gitu eta hukumna sunat gitu. Kalabat kana sunat pilih senekenya dipayun diri disebatkeun aya anu ngawajibkeun sabagian ulama kana wajib kedah ngantelkeun pangambung. Tapi urang mah hukumna sunat. Upami pangambung mah. Watapriku kodamaini kodro siprin parantos anu tadi sareng ngarenggangkeun sampean dua urang teh kinten-kinten sajengkal. Nah, upami ibu-ibu mah rapatnya amagatin. Wana wana spuhuma sarang nantukun kana eta kodamain ya muwajihan halna mana
pirang-pirang ramona lil kiblati ka kiblat. Nah. Janten kieu tuh si ramona sampean teh kana ka kiblat. Nah, gitu nya. Ieu teh posisina teh. Datang pilih kia, antal mah antal, nanging ke kaki belak, ke pinggir, gitu ya. Misalkan pilih kia, datang teh tinggi belak namanya teh, gitu ya. Nah, iya mah, sunat antal nate, kedah kaki belak. Upami antal nama kamari wajibnya, wajib antal na ramu-ramu teh. Tapi madab na kaki belak mah sunat, gitu. Pilih biasa nak dugi kaki hungkul mangga asal dugi iya dampal sampean orang siram orang mana karena bungi itu etama anu wajib nak tiap etama insyaallahnya insyaallah kartu wa ibrojuhuma sareng sunat ngadoirkeun min dailihi tina tungtung pakeanana si jalmi anu sholat janten aya pasunatan kedah ngadoirkeun ingkang pamegat kitu nya kedah katawis eta nikelna upami aya jalmi anu ningal teh mah katinggal itu etama kanggo pamaget upami kanggo istri mah sadayana badan kedah ka rungkup kedah ka tutupan janten teu aya pasunatan kedah ka anu kabuka mah mungduanya mungdua rarai sareng dampal panangan etama wios katingal oge etama upami dampal sampean mah istri mah kedah ka katutup magi orat gitu nya wa yusannu sareng disunatkeun deui fatu aina ini namukakeun kana dua panona eta si jalma alata sujudi dina nalika tingkah sujud janten dina nalika sujud teh tong peureum kitu kedah beuntah kedah dibentakeun janten upami dibentakeun teh kenging pasu natan dina hartos peureum oge teh janten sawios kan dina mina oge pasunatan dibimbing tah dina ngalakonan sujud teh socak kedah muka kedah ninggal gitu nya sok sanaos aingeuna kana pangsujudan bade ningalna nya tapi tuh ulama fikih di dieu saur musonib ayana kedah dibukakeun kama qolahu sapatos parantos kadawu saha al ibnu abi salam nyaeta abi abdusalam sapartoskeun parantos anu nyarioskeun cenah nyaeta aya ulama anu namina ibnu abi salam waqoruhu sareng nangtoskeun deui saha ajakansi nyaeta ulama anu namina Syekh Jakarsi sauna oge kitu kedah dibukakeun dina nalika urang sujud eta socak urang teh. Nah, kitu nya insyaallah kados. Wa yukrahu sareng di makruhkeun muhalafatu tartib nyulayaanana anu parantos dituturkeun
Janten hukumna makruh dina hartos teu kenging urang ngarepat kana pasunatan anu nembe kitu. Dikiatan kieu teh supados mana? Supados urang urang kagabah dina perkawis pasunatan. Sok sanaos pasunatan tetep makruh alanggar dina hartos upami urang normal bade sujud kada naon heula cenah tuhur heula teras disusul ku dua nampal panangan teras disusul ku taatah kada sanes kitu cenah kitu tah ngalanggar bari jeung teu aya udzur eta teh hukumna makruh. Upami pamakruhan dilanggar mah padilah-padilah dina tempat teh arilang kitu nya. Tah makruh sanaeta hukumna teh. Al-makruh anu palantos dituturna we wa adamu sareng ngeuweukeun wa'i alfi sareng sunat ngantelkeun eta hirung pangambung tah dina ngantelkeun pangambung oke wayahna kedah diantelkeun upami teu diantelkeun teh hukumna makruh kitu. Salatna janten sholat namah janten itu mungkenging pamakruhan upami urang ngalanggar kana pamakruhan teh padilah padilah anu aya hubungan sareng tepan urang teh teu araraya kitu eta teh margi naon urang mantun-mantun ngalanggar kana katetepan kitu katetepan elmu fiqih teraskeun. Wa qawlu subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi salasan dina nalika urang sujud teh ngadua atanapi ngaoskeun naon cenah subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi salasan tilu kali wihan janten dina sujud teh aya doana geuningnya. Doa nanti anu nembe cenah saur musonib anu ngaran kana ieu kitab nyaeta subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi saeta anu umumna sadayana bade munfarid bade imam ngaoskeun eta pada jantung makmum eta sami fi sujudi dina sujud lil ittiba karena turut ka Kanjeng Nabi wa yajibu man maro sareng nabihan man si jama maro anu kalangkung nan halna sunat tah hukumna sunat saupami nabihan dina sujud teh aya awasanana sanajan kumaha awasanana teh Allahumma laka sajadtu wa bika amantu wa laka aslamtu sajada wajhi lilladzi khalaqahu wa sawwarahu wa saqa sam'ahu wa basarahu bi haulihi wa quwwatihi tabarakallahu ta'ala ahsanul khaliqin ditambihan eta sunah nate panjang dina sujud nya panjang alhamdulillah kene tambihan janten dina sujud oge upami urang bade seunya bade tambihan aya etama kanggo urang netepan nyarira upami berjamaah mah cekap anu diru kanggo imamah teking panjang
upami panjang teh kana wawantosna jeung gerbang. Ideal teh dina bab berjamaah ka payun. Yeuteun nu khusus weh urang mah biasa upami netepanana urang sasalengan. Tah upami netepan jalirama aya tabihanana. Sanes eta wae ke aya ka payuna doa-doa anu salisna. Sakitu heula rupina kakirangan sareng kalangkunganana disimpuring hapunten anu kasuhun wabillahi taufiq wal hidayah.